Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel saya ya teman-teman, Brothers Wahendar. Pada kesempatan hari ini saya berada di pesawahan. Ini lagi mapai jalan setapak ya teman-teman, mapai jalan setapak ya. Ini tuh alhamdulillah sudah turun hujan ya teman-teman. Ini mau lihat yang lagi masuk. Ini udah ditanami. Jiron mang. Kia ya angkleng-angklengan. Nyata can hasil ya teh lah. Hah? Iya kerek upload ke neun we ngonten. Ya ngarokok mang. Pelaka naon eta tapi jagong. Nya ulah kosong teuingnya. Nya eta nu abi kita di saar tah antep heula we di kebon mah komo teu pisan. Ya ngarokok ya. Yuk. Teman abi mah da keur mah kebon kalah saar mah geuningan katelah nu kuat ngabelentrangna. Mah bisi erek udud mah si Abah. Sok bah. Sok bah bari udud heula. Nanti mawa opieun poho ya teh jauh lah etana. Biasa sok angkleng-angklengan ko itu. Ka mana sok ngider? Ka ditu ka Cipeutuy. Ka Cipeutuy, ka Jungkeuyang. Kieu we ya bari tamah kesal ieu mah. Biasana geuning sok ku eta heula make naon teh? Lamun jagong teh mun aku diplakeun teh make naon nya? Eta eta heula gemuk heula pupuk. Henteu geuningan beureum rupana teh. Oh, di toko mah nya. Heeh, diobatan. Yang ku Cisabun. Oh, Cisabun eta mah. Mah ieu we sireum. Obat mah nya beureum we mah. Ieu teh karek sabaraha kali hujan teh lumayan nya, alhamdulillah. Di Jungkeuyang abeh teh itu beh? Jungkeuyang. Oh Jungkeuyang tong oh. Iya sajogana. Oh eta jeung si Ibi itu salemur. Jungkeuyang sajogana beak ieu pajaratan. Oh, nu Bu Aminah meureunnya di dinya nya. Mun eta kawas RW atuh jeung. Oh, jeung Bu Aminah teh. Eta mah da gurunya. Kopi Adi. Oh, Kopi Adi eta teh. Oh. Anak paman. Di Sukamanahnya eta ngaguruan teh. Eta mah mulang Sukamanah. Dinya mah teu da salemos eta mampir sa
bonoyotan Heeh. gaya nu sanes naon pacak kaki mah